Iya, Tamiya. Urang masalah bener. Urang kumaha abdi ke dada dan matipu. Sayang kamu sia goblok. Goblok sia barahan. Sia barahan. Sia sia barahan. Kasar banget. Aki kaf kelot sia ki. Tadi jo ngobrol tentang Mia tuh itu Mia. Indonesia cabut warna. Ini udah kieu udah. Udah kieu. Soal tuh dah. Ini ieu geuling aduh. Aduh kasihan gelung. Kieu ngalah ngalah teu kali tuh. Ah, ah nya nya. Aki cepet eh. Aki. Aki sok apalhan ngobrol sareng Teh Mia tuh apalhan. Eta mah ka Teh Mia ngobrolna tuh. Teh Mia. Itu Teh Mia. Eta Teh Mia eta. Teh Mia eta. Nya sok atuh ngobrol sareng Teh Mia. Sok. Iya. Awalnya nyekek goblok. Bae ngeunah udut tapi. Haseup kana hidung, kana hidung. Sakedapnya sobat-sobat tepas urang Bandungan lah ya aparhan sareng Teh Mia bade dukdek sok enggal atuh. Terus di mana jalan-jalan di mana Pak? Jongol. Pan lain ti ditu di mana? Hey, ye ye hey. Kulan. Samina acit. Kulan. Ye, kituan wae. Oh. Cau lagi kan mana terus ameng. Jalan-jalan. Berbagi cerita sok ngobrol bi ameng ka mana, jalan-jalan ka mana, ameng naon wae. Sok wartosan tuh berbagi cerita ka sobat-sobat Mang Adong. Kieu, kieu Auda. Hai. Hi. Tah anuna tipsi coba coba nya bisa dia pisan apa kieu nya udah nya acit iki udah engkus lobaan awewena tah di benang awewena alaki bener Allah tah kieu ada ngopina sahabat-sahabat di tepas ngopi ke ngopi nya ngatos tak apa ke percaya suka percaya ku adeng ku Temia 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 Obun Iqbal Iqbal Ayu Ayuda Aiki diharap nya kai Stephen itu Stephen si Ujun di ditu tuh ah Stephen entu ah apa kan tep aja anjing acai gitu acai anu na ABG di pasti sabun apa ke percaya apa ke halusna tapi Ayuda tak nyekai eta mah aboge aboge percaya adana percaya sugan tapi Ayuda Aiki berjalan kapa sibuk entah gitu kangausan tapi pisan bani Allah ka delep cenona nyeda kai setuju bagus tapi kau udah ka aboge aboge percaya sugan tapi ka udah tapi kau eta mah ke kitu aing ngabot-ngabot ngabo we pusing aing pusing aboge ah naon tanah teh kudu mineng diajar kitu jadi kalatih otakna pelafalan katana nya artikulasina oge nya geus bagus sok mending kitu we daripada gugag-gogog mah teu puguh. Sok teruskeun teruskeun. Sok langsung terus. Mamang manglanjut. Kepayun ah maneh capek ge aya hasilna nya ge sakedik-sakedik. Kieu mana nya capek teu? Capek. Teu naon aya hasilna ge. Latihan latihan latihan. Madeng tuh sok lagi. Hoyong teh paru-paru mana ngebul. Auda teh Aku da ieu nya Nya. ngajar teh olahraga sarumpun sang kesehatan mah Aji nya. Oh. Apal tah. Nya ge udah suka rokok da kagok geus nyanu tadina salah gaul. Jadi hese lirena. Mata sok diimbangi ku olahraga ngarah toksina keluar. Nya. Itu di fungsina keringat kan membuang toksin madang eta teh. Komo madang mata olahraga terang ngeluarkeun kesang. Ayo rokok haben-habenan. Ngerti. Otak hoyong teh paru-paruna ngebul. Hoyong teh. Tong. Tongnya. Jadi udah sakit. Madang entos satunya labnya nya. Nya, nya. Ieu mah ngarah ngobatan tadi sobat-sobat Nya, madang siap, anu siap. ditepas teu ninggal Mang Adang Nya. ngalami madangna. Nya. Sok tutup lah ku Mang Adang. Cik. Geus lah sok atuh. Sok tutup lah. Sing nya kalina tuh bae nutup teh. Si melah rokokna, si melah rokokna. Sok nyarios sing leres. Ngarah langsung pareum lamun nutupna henteu leres mah melotot wae kamerana moal peureum-peureum. Di dieu we atuh ngarah teh hese mah tah gitu. Sok. Sing leres nyariosna. Siap. Siap. Siap Ki. Nya siap. Ngedangukeun sadayana ge. Pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditepang deui ka Uda. Ieu Ubun Acit Dega Meureun. Meureun, aduh. Pemirsa ini pemirsa atuh nuhun. Tong loba gulak gilek atuh ngarah lempeng. Panjang teuing. Panjang Gulak gilek mah kita Panjang bukan teuing. teko. Pemirsa ini ka udah ka iki nya ngatos. Atus teu. Ngatos. Alhamdulillah. Auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sanes ngadoa tutup, ya asal tutup. Urang atusan heula. Kamera langsung peureum, langsung teu beunta wae. Ngadangnya nutupna sing leres sok tinggal. Kieu. Pemirsa ini kempongan laporan. Adeng madeng ha nye Aiki Ayuda pamit lah sa komen live channel channel YouTube komentar-komentar atau nus kangaus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tuh can pareum teh keun. Si anjing. Ya matak sing leres Sing jelas. nutupna sing jelas tong gulak gilek gulak gilek Lempeng. gitu sok sing leres entong unya anjing dinutup mah. Mau gitu. Mungkin langsung pareum kamerana teh gitu. Pemirsa lab nah atau nun keper kangaus berpesan data mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si anjing. Sing la kieu ya. Nya auda ya. Nya audanya. Siap. Ka sobat-sobat sadaya hatur nuhun tos linggih di live Mang Adeng. Hapunten seueur komen-komen nu teu kaosan tong janten bendu sing ageng mafhum. Insyaallah enjing urang tepang deui dina live Mang Adeng salajengna. Hatur nuhun sakali tong kirang-kirang hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh gitu. Oh, siap tahu. Tuh kan. Nya udahnya. Nah, ke kangaus tutup berapa wayang meureun. Assalamualaikum warahmatullahi. Can beres naon Anjing mau teh. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum ayo ayo panutupna mana? Modal lah. Nya. Sok deui ulangi atuh kumaha sok enggak tutup heula. Udah geus capek udah ge. Tunu da. Nya. Abis sami. Nya sok abis sangunya. Nya. Sangu cik Candahar nya. Tong sok candar-candar nya wa. Kita dipercaya we ku batur teh candar. Mang Adeng aduh kan bisi bisi disangka diomong-omong kau udah ku Aiki teh. Ah mun apa kana tuang Mang Adeng. Ini resep udah gitu. Asli. Itu mah. Tah, tuh dibere tuang. Mun ngawadul wae mah jadi teu jadi daging kitu. Ngabohong wae teh doraka. Da di palahan dua hari teh. Tah, daukeun piring telas Mang Adeng emam dan aiki teu angkusnya khususnya dipusatkeun di dua eta teu aiki teu angkus. Ngaja lamun can wengi can ka diberes ada antep we ngarah bilih aya nu bade ngontrol katinggal telas Mang Adeng teh kitu. Nya nya ngatos-ngatos. Ngatos katutu. Apa misalnya ini kalau aman kawannya benar udah terus wade sepasakan paku ke pengumuman. Nah, itu naon paku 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 paku. Eta anu anu matak teu peureum-peureum kamera teh beunta we terus. Da hayang ngarti heula, tah eta nu paku paku paku. Eta naon? Udah teu ngarti. Kitu teu can kaharti lagi deui. Batak artikulasi jeung intonasi teh syarat jami nyarios mah. Kitu. Jelasna eta teh sok. Atur artikulasi jeung intonasi atur. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan kang ngausap pesan. Tah eta. Anjing. Cik, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ieu lalaunan sok lalaunan. Karena ngartos sadayana sok ega. Sadayana. Apa lepata Batak tuh audah ya. Tinggal jauh dah. Audah sih artikulasi jeung intonasi teh tinggal. Ka sobat-sobat sadaya. Udah. Sobat-sobat. Oh, nuturkeun audah. Nya. Tutur babe udah babe babe udahnya. Sobat-sobat sobat Mang Adeng. Komen, komen komentar, tah mantap, cintarik, cintarik, komen, aduh anjing, nanti sahabat-sahabat sahabat Mang Adeng ditepang deui live channel-channel YouTube, komen komen komentar apa tutup dah wadaya sama tuh ini karena sudah bete kumaha channel-channel komen-komen tar terus YouTube tos assalamualaikum can jelas eta maksudna. Oh lebot nah gitu. Nah udah lagi tuh nah udah ka sobat-sobat sadaya hatur nuhun teu dangukeun lah tos linggih dina live Mang Adeng tong janten bendu saperkawis seueur komen anu teu kaaosan kumargi hiji sareng sajabina anu sesah diwaler tong janten bendu sakali deui hapunten oge sing ageng maklum insyaallah urang tepang deui dina live live salajengna hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh terus bagus bagus ini untuk gede ah. Sok. Oh, eta kumaha. Pamirsa wadaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kumaha pamirsa wadaya. Wadaya nama jadi wadaya. Itu udah ih. So atuh sing leres urang ge aduh, ah udah aing ah kitu geus capek teh hoyong istirahat. Gitu. Sok tutup kumaha atuh. Apa pamirsa ini kau misa anjing. Pakumis pakumis eta naon eta teh. Sok ulangi deui ulangi ti awal, ti awal. Sok janten deui janten deui. Tenang we nyantai nyantai. Mata rokona simpen lagi sok. Lepaskeun lepaskeun. Eh rokok nya sok. Ah udah mau nyarios nya. Ugur mau nyarios, Acit mau nyarios. Bari ngabandungan lama adeng nya. Ngarah tereh pareum nya. Sok atuh aing. Alah, ini nyeri ih. Tah. Pamirsa ini ke eta goblok. Oh, eta naon bangsana? Audah teh. Ini tangis-tangis ya. Mata tong rusuh. Nyantai. Lalaunan nyantai. Pamirsa ini kaum sadayana komen komentar ke Kekangal, kangaos. Goblok anjing. Eta balelo keneh mana. Udah geus sudah. Udah tentunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Carikan kamera mau tuh. Oh anjing. Goblok. Ayo Ki. Hai. Ki, omong ka.